Dengekeun lur. Buah buruk mah teu kudu dirojokan. Isuk pageto oge bakal murag sorangan. Begitu juga jelema nu dolim ka urang, teu kudu didoliman. Isuk pageto oge bakal cilaka ku pamolak sorangan. Leres baladageun atuh taku sia. Dengekeun ari sia besti. Sia anu ngewa ka aing, anu sedil ka aing, anu geuleuh ka aing. Ku aing sia didaroakeun cing garede milik, cing laloba duit, ulah loba bohong, komo loba hutang mah goblok. Geus loba sia di dunya mah. Baladageun taku sia. Misteri anu acan pernah kapecahkeun nepi ka ayeuna tentang nukeran duit. Ieu nya dengekeun. Ceu, ieu. Ade nukeran artos. Hawa nya cek urang ge moal dibere, tapi kudu kieu ye carana. Ya, naon? Eser permen. Tok. Ieu sabaraha, Cek? Bu. Oh iya, acisna. Doanan. Duh, kan cek urang ge misteri yang belum terpecahkan. Nukeran eueuh meuli 1000 mah dibere. Kumaha teh? Bener sarua di dunia aku. Pasti. Nanaon oge Aisyah nempo barang mah kumaha duit. Teu kudu api kerujit. Dangaranna ge dagang. Wantun galoh, teu wantun ulah geuleuh. Pasti dibeledageun teh ku aing. Dengekeun besti. Ari sarua butuh mah tong loba ngomong. Da anger aya nanaon mah sia teh jeung nu deukeut. Moal jeung nu jauh bagong. Baladageun teh ku sia. Besti. Salah sahiji anu nganyebabkeun rumah tangga jadi ancur nya eta KDRT. Kurang duit, ribut terus. Baladageun tah. Dengekeun besti, lamun hirup mung diusik batur, ulah sok hayang usik batur. Lamun hirup mung digogoreng ku batur, ulah sok hayang ngagogoreng batur. Lamun hirup sia mung diomongkeun batur, ulah sok hayang ngomongkeun batur. Eta tangkurak sia ku aing bisi diadukeun jeung bagong. Baladageun taku sia. Anak ucing anak berit, para rusing teu gableg duit. Burung camar, burung entok, beak duit dipake mayar Bang Emok. Duit beak dipake bayar Bang Emok. Tabok, tah baladageun. Nuju musim naon dulur di lembur baraya di kota. Di dieu mah nuju musim dulur jadi batur, batur jadi dulur. Samih talur. Sok paribasa, piraku teu boga duit, cenapan salaki usaha yeuh beurang peuting bebengok sia hurungnya emang aing teh yeuh ngapoe teh ngalabokan angin, puguh we aing teh tong ngeret. Karawokeun sia ku aing. Jalan-jalan nempo badut, balik nada meuli batik. Awak aing memang gendut, tapi beungeut masih cantik. Naon sia teu suka? Ih, sirik. Besti, ye gawe makanan naon nu penting mah jadi duit. Atuh sia jadi obe di rumah sakit. Sugan we sia lama kelamaan mah diangkat jadi dokter. Atuh jadi obe di kantor polisi. Kan lumayan sia lila-kalilaan mah diangkat jadi cepu. Sanes kitu lur. Dengekeun ari sia besti. Zaman ayeuna mah hayang neangan jelema anu talau diri balas budi teh hese ieu. Atunya ya contohna si Agus dengekeun geus mah dibantuan dipangneangankeun donasi nepikeun ka miliaran eta donasina ieu lain 1 juta 2 juta miliaran ayeuna kanu mantuana kalakah eudek menjarakeun lain nganuhunkeun mah nya lieur meser kaca meser semen meser kawat jeung talina anu maca, anu komen, sing sarehat salamina, bari garede milikna. Meuli sabuk warnana luntur,
dengekeun besti nu geulis pan ku aing teh sia teh di bejaan lamun nginum teh pucuk ulah sok di dahar jeung hileud-hileudna jadi sia araratel ka salaki batur. Unur dina batu nyiun kopiah tina batok yeuh orang Sunda mah moal mundur kajeun maju moal keok samemeh dipacok. Dengekeun ku sialur orang Sunda mah luhur moal ditarajean handap moal ditungkulan wani lawan teu wani bakal diakalan baladageun.